Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuju naon, Bu? Nuju ngadaweung we. Upami ngadaweung teh kudu bari nyaneut atuh Ibu. Muhun ieu oge. Nuju ngantosan laleur enteup, teras dicapluk. Ah, si Ibu mah aya-aya wae. Iya, abdi teh bade naros perkawis sametan, terus bade 7 bulan ning. Unggal ditaro si Ibu mah ngan bulan hareup wae. Bulan hareup nu mana tuh Ibu? Atuh sabar heula we, Neng. Kamari teh tos aya niat rek dilunasan. Kan acisna kaanggo heula. Yang meser acuk saragam pikeun grup pengajian ibu-ibu. Bade pengajian ge meni kudu nganggo acuk saragam atuh Ibu. Kawas pamain bola wae. Upami teu kitu. Mungkin moal diajakan ka acara mamah dedeh. Yeuh Ibu, upami jalmi alim ngalunasan hutang, yen maot na teh moal dihampura ku Gusti Allah. Saurna hadis oge. Kumadein mah alim ngalunasan hutang mah kata disebatna teh bangsat di anak teh. Rios ah dalami keneh kana maot ta oge. Hoyong penak heula sareng BTS. Nah, ari si Ibu digawean si aku dewek. Aduh, eta suara sirit uncuing meni ngelak. Siga nama tina luhuran bumi Ibu. Ah, maknya. Nyantar satu Bu, ari kitu mah. Abdi bade uyeuh heula we ah. Kin ka dieu deui. Mangga Bu. Asa Bu kita ari kata sirit uncuing teh. Neng, kadiu, lagi lunasan lah.